Bismillah. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa'addala tarkiba khalqihi bitaswirihi wajayana suratal insan bikusni takwimihi wa amarahu bitasin kullukihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la bi uluhihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'arul islam min dulmatil kufri wa kubakihi amma ba'd. Faya ayuhal hadirun, ittaqullah, aqbilu dinnal islam, fa innaku haqqun wa qayruhu dalalun wa kufran. Al-mukarumun para alim ulama, warasatul anbiya, guru-guru urang sadaya, para sesepuh pondok pesantren, sesepuh majlis taklim, sesepuh madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, sesepuh taman pendidikan Al-Quran, sesepuh masjid jami, mangga dina ieu wengi urang sami-sami doakeun. Muga-mugi guru urang sadayana diparaoskeun yuswana, kumargi urang masih memeryogikeun elmu-elmuna. Pangeresa sesepuh pondok pesantren Al-Ihsan, Kiai Haji Maman Abdurrahman, pangeresa Bapak Miftah Hudhudin selaku Direktur Surundeng Capkoki Jaya, oge pangeresa Bapak Kardili selaku Direktur Ude Galendo Putra Bungsu, urang sami-sami doakeun muga-mugi mantenna bisnisna sing langkung berkah. Amin. Kalayan karyawan-karyawatina ge sami dipasihan kabarokahan. Sebelum tausiah dimulai, nada dihapunten urang sami-sami maca shalawat nariah tilu wangsulan. Kuasilah padilah kautamaan maca shalawat nariah hajat hidup urang dikabul ku Allah. Mangga sami-sami maca shalawat nariah dina manah masing-masing. Allahumma sholli wa sallim shalawatan kamilatan wa sallim. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sholli salam. Hatur nuhun kana pembacaan shalawatna. Bapak miwah ibu, satuacan ceramah dimulai diawali dengan permohonan maaf. Bili bising kin dina waktos ngaos, aya kata-kata anu teu berkenan, satur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia, laku lampah anu teu mernah dugikeun ka aya salah sawios jamaah raheut manah. Ulah kirang-kirang ageung ngahapunten nada jembar pangampura wening galih anu dipamrih. Rukman adalah manusia biasa, tangtos abdi seueur kalepatan kahilapan, urang yakin kasampurnaan hanya milik Allah semata. Dajjal mi'mah pan saya awan teku maha basa laras. Balawargi sadaya, ayat 12 jalmi anu sok didoakan ku malaikat-malaikat Allah. Bapak kedah yakin anu ngadoakan malaikat-malaikat Allah anu tingkat izabahna tinggi luar biasa, hamba anu soleh tur taat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Maknya teu kabita,
sahawai jalmi-jalmi anu didoakeun ku malaikat-malaikat Allah, anu kahiji jalmi anu wudu heula memeh kuna. Al-wudu qabla naum fahuwa indallah sakitun. Barang siapa orang yang berwudu sebelum tidur, apabila dia wafat, wafat dalam keadaan sakit akhirat. Sunnah memeh kulem wudu heula. Malaikat ngadoakeun ka jalmi anu wudu heula memeh kulem, angkat derajatnya. Karuniailah tur jaga raksa eta kulemna jalmi anu gaduh wudu tina mangrupi kajahatan jin sinareng manusia. Jadi sunnah memeh kulem teh wudu heula. Urang ahli sunnah wal jamaah kedah ahli ngalaksanakeun sunnah tartib dina kahirupan sadibinten. Upami pupus dina kaayaan gaduh wudu, pupusna ge dina kaayaan sakit akhirat. Iskariman au mutsahidan, urang kedah hirup mulia kalayan pupus dina kaayaan sahid, ulah nikahkeun kahirup dina maot qabil. Sakali deui bade naukidan bade kulam teh wudu heula. Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah sinareng Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, dipasian murangkali nu wastana Hasan sinareng Husain. Nalika bade dipasian asi ku ibuna, terlebih dahulu Siti Fatimah mensucikan diri memeh masihan asi kapala putrana. Ka ibu-ibu, di mana bade masihan cai susu? Cipinal kamurangkali berwuduklah terlebih dahulu. Osok memeh nyusulan budak kudu heula. Jadi memeh kulem wudu heula. Sebelum memberikan asi berwudu. Al-wudu qabla ta'am yamfil fakri. Barang siapa yang makan tapi diawali dengan mensucikan diri, moal fakir, moal miskin dina kahirupanana. Sunnah memeh tuang wudu heula. Ilmu teh luas, bah. Mata kedah daek Bandung Kuping, tolabul ilmi, kajian-kajian islami. Dari yang tidak tahu jadi tahu, dari yang lupa jadi ingat, yang tidak paham jadi uninga. Penting tolabul ilmi, si horeng si mana horeng, geningan ilmu teh luas. Jangan merasa puas dengan ilmu yang telah dimiliki. Memeh kulem wudu heula, memeh tuang wudu heula, memeh menyusui ge wudu heula. Ibu asok memeh kulem wudu? Pelembab, cuma naik sarete pelembab. Masker malam naik sarete. Wardah, Mustika Ratu, Garnir, Olay. Pon ayat ya pon. Anu beureum 36 nu koneng 28. Jadi bade kulem teh? Wudu. Bade tuang? Aya tukang tani. Ya. Wa tizaratan lang tabur, tizarohna anu barokah. Ladang tani kabeuli mobil Camry model Kiwari, ladang tani duitna salamari HP BlackBerry, ladang tani bisa ngalaksanakeun ibadah haji, gaduh garwa geulis model bidadari. Ulah ladang tani rugi timbul daki nu didaang huni pamajikan hiji bari ciga kunti. Memeh ka sawah teh wudu heula. Memeh ka sawah teh wudu. Panabi ge melak korma, korma nabi teh sae sanes kanten azwa. Subhada kues mia-mia hada tamer mananya kurma kering rutob makna kurma basah. Kunaon nabi melak korma hasilna luar biasa kacida saena. Memeh pepelakan, memeh bercocok tanam wudu heula. Supada selangkung barokah tani na amalkeun memeh ka sawah teh wudu. Osok memeh ka sawah wudu. Udud memeh ka sawah teh udud. Memeh ka sawah teh udud. Matak sawah lega ge bea teh ku keong.
Bade bercocok tanam, berwudu. Bade tuang. Ada pedagang. 9 dari 10 pintu rezeki itu ada di dagang. Saya kasih tahu. Pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Tidak boleh mengurangkan timbangan, tidak boleh mempergunakan sumpah palsu, tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar oleh orang lain. Biar ada keberkahan dan ketenangan antara pembeli dan penjual, tidak boleh mempersulit dalam jual beli. Nusok ngehese-hese tah dagang jeung tani lucit ka dituna. Makanya Bapak dan Ibu mohon maaf, sebelum berdagang berwudu. Nabi itu pedagang, betul diberi gelar Al-Amin, terpercaya. Jadi pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Tidak boleh mempergunakan timbangan palsu. Tidak boleh mempergunakan sumpah palsu. Temenang urangan timbangan. Tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar oleh orang. Itu. Cenah wudhu heula tah pagawe-pagawe teh. Meh berkah dagangna. Da ari dina Islam mah lain namahan. Masalah harta mah sanes. Bapak uninga, wa ziyadah tang pil ilmi, ziyadah artinya bertambah. Anu kudu namahan mah ilmu. Ari harta mah punten sanes namahan. Wa barokah tang pil rizki, harta mah barokah. Namahan ge bade naon ari janten musibah mah. Sa'labah Khatib Al-Ansori keur miskin getol ibadah. Sa'labah berlimpah harta lalai teu ibadah. Indikator hartana teu barokah. Dagang mah saeutik mah yang barokah maslahat manfaat eta, daripada omset target tercapai tapi tidak berkah, untuk apa? Maka ge syukuri we nikmati apa yang ada. Nya. Loba omset gerek naon aya loba hutang mah. Saeutik ge ngiang aya gede bati pan eta nu barokah nu manfaat nu maslahat. Mata kudu heula pedagang teh alusna. Wudud. Sal gablek salah kita dah sakapeng mak tuh, an udut baik, bicara ulah ngarokok molotot, mata pamajikan nanti pegang dah di polototan wae, pariksa ke bidan normal, dicek ke dokter uap penyakitan, asap panasaran awak teh begang-begang tuh, di rongsen teh ke rumah sakit, asup teh ruangan radiologi. Hasil rongsena teh jelas gambar salaki keur molotot. Sakali ini bade naukidan, bade tuang, wudu. Bade kulam, wudu. Bade kasawa, wudu. Bade dagang, wudu. Bahkan hapunten nalika urang bade bersenggama sareng istri, wudu heula. Awali dengan yang baik, insyaallah hasil akan baik. Hei, ngalap suka kanu jantan garap, garwa ulaku nafsu. Tapi harus berdasarkan ilmu. Atau cenah kiai berenak antar kulitnya pamajikan batal. Oh bukan masalah batal. Hikmah nak, ngalap suka ka isri teh, ku ilmu. Nyata wudhu heula gitu. Ya menek sare teh nok meri, dikocek, make seprit. Kata kudakna teh gitu, eh kudal gadil teh daik cicing. Kada kumaha adonan segala rupa teh. Arera paradah geus kolot kituan. Jadi bade kulam teh wudu kana lain irek. Mata kudak teh ngurek we ngeningan. Sakali deui bade naukidan saha nu didoakeun ku malaikat-malaikat Allah teh? Orang yang berwudu sebelum tadugikan ka wafatna, urang teh atuh gaduh wudu. Besok nih, hari Selasa kan, berwudu dari mulai sekarang mau tidur, sampai besok mau tidur lagi. Istiqomah, mudawamah, kontinuitas, kita mensucikan diri. Berwudu, salah adalah amalan sunnah yang sering kita lupakan. Berwudu setiap waktu. Dua, siapa saja yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah. Yang kedua adalah orang yang menengok orang sakit. Ibu papah di bumi ke tempat anu tedamang birohmatillah. Ketika pulang dari tempat orang sakit, wal magfirah, angkat derajat kemuliaan, ampuni dosa. 70 ribu malaikat ngadoakeun,
kajalmi anu sok menengok orang sakit. Mata kudu geten hidup bermasyarakat. Tak eta anu disebat masyarakat marhamah. Aduh, saling menghormati, saling menghargai. Lamun keur gering datangan, doakeun, ringankan bebannya, penuhi hajat hidupnya. Kitu. Ibu teu damang sanes, cobi ieu baca zikir Nabi Ayub, atawa Nabi ieu baca salawat, syifa, sing engal damang sakumaha bihara-bihari supados urang tiasa kempel di madrasah, tolabul ilmi, tak eta. 70 ribu malaikat ngadoakeun ka jalmi anu menengok orang sakit. Dabah lama geningannya, selenting bawaning angin kolepat bawa nakilat menang beja tidak bisa dipercaya. Namun tatangga baraya pagawe atawa panyawah gering atana pingajuru ngalalongo kayak geningan dunungan nate perhatian lain saukur tanaga nahungkul. Datang kayak geningan danga jurupan pamajikan ananya ayah numbawa bodeng geningan bodeng paranti nunga juru nu amis-amis geningan wajit kacang hejo mawa galeno, mawa sarundeng, besok hayang barang daang, panu ngajuru mengeningan. Didoakeunnya, ieu murangkali seti janten murangkali anu soleh, anu solehah, anu sabik. Hartosna sabik teh anak langkung mulia tibatan hidung bapak. Amin, hatur nuhun. Tuh, bermasyarakat. Ayeuna mah boro-boro ngalongok anu gering, anu bersin jadi jauhan kumanehna. Batuk di pelototan, marerong, ayo makan batuk, kan bersihin teh. Dan yang dijauhi mah bukan orangnya, penyakitnya. Yang mesti dijauhi itu siapa? Penyakitnya, bukan orangnya. Ibu kudu geten, ya kan itu damang teh. 70 ribu malaikat ngedoakeun. Apabila kita datang diundang, ibu birahmatillah wal magfirah. Sok aya geuningan tatangga anu nyunatan, tatangga anu hajat, pan dionangnya nyaramungan. Datang ibu teh lillah karena Allah, eta teh kenging. Hei, derajat kemuliaan diampuni dosa, lamun teu ngomongkeun nu hajat. Ima ondang-ondang ngomongkeun. Ibi geus kaonangan acan, uang geus kaonangan acan, ieu urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat. Ari daging hayang hipu, ari mere 5.000. Mata kelamun hajat merekan we selamat datang uli jeng sumping mohon doa restu 100.000 hipu 5.000 liat gitu we. Lima daging na hipu jerukna mandarin sauna cenah raja sere hajatna di hotel. Kateringna ngararena nah nyakalnya ih harari pu dagingna kawina ya gelis-gelis ka aki-aki. Aya daging hipu panganten liat. Aya nu kitu. Aku banget gitu loh. Menengok orang sakit 70.000 malah ngadoa ka jalma anu getol sok ngalong. Kitu. Bisa didinten we ngaos masuk pados ka amalkeun. Kitu. Nu katilu saha anu didoakeun ku malaikat Allah teh jalmi anu makan sahur. Sahur. Inna aibil makna harfu taukid. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasyakirin. Sesungguhnya Allah dan malaikat membacakan shalawat kasaha kajalmi anu tuang sahur. Tur malaikat teh ngadoa, angkat derajat dan kemuliaannya, kabulkan doanya bagi orang yang makan sahur. Bu, nu ngadoakeun ke malaikat, matak amalkeun amalan-amalan sunnah teh yeuh. Sempurnakan ikhtiar, luruskan niat, milik rezeki mangke ge nuturkeun, nu penting mah nu poko-poko we heula amalkeun. Farduna, wajibna, sunnahna, baik sunnah muakkad, baik sunnah nawafil, baik sunnah rawatib, yaitu sunnah yang menyertai sholat wajib. Atuh hayang usaha majeng teh disertai dengan ikhtiar dan doa. Wastainu bisobri wassalah. Nyuhunkeun tulung ka Allah. Kalayan sholat sinareng sabar. Sabar ai bil makna saum. Dina tafsir Ibnu Katsir dijelaskeun. Atuh senen teh saum. Ta dunungan teh. Buka dunungan teh dan ngusep wae.
kesel sakapeung mah da. Dipentar duit ku pamajikan teu gableg, dina kopeah cepe jang eupan. Ari eupan inoy, tongkol, krohto, nokna ge kokonengna. Ari anak jeung pamajikan daang jeung kurupuk. Budakna teh daripada jadi budak mending jadi lauk. Aya nu kitu. Salaki eceut. Sakali ini bade naukidan, makan sahur. Ibu ingin tahu beberapa keutamaan fadilah melaksanakan saum, kita bahas satu persatu. Yang pertama saya sampaikan tentang puasa tarwiyah. Tarwiyah itu saum sunnah pada tanggal 8 Zulqa'dah. Zulhijjah. Ibu mesti paham Zulhijjah. Pada tanggal 8 disebut apa? Tarwiyah. Pada 9 itu mohon maaf disebut Arafah. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah lillah karena Allah. Saum sunnah pada tanggal 9 atau tanggal 8 lillah karena Allah, Allah akan mengampuni dosa kita setahun ke depan dan setahun ke belakang. Itu keutamaan saum sunnah Arafah. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah Tasu'a, yaitu pada tanggal 9 di bulan Al-Muharram, atau melaksanakan saum sunnah Asyura, ditambah lagi satu hari pada tanggal 11, sahajalmi anu ngalaksanakeun saum sunnah lillah karena Allah dalam rangka saum di bulan Al-Muharram bertepatan pada tanggal 9 atau 10 atau 11, Allah mengampuni dosa kita satu tahun ke belakang. Ageung fadilahna teh. Nyata aing keur ngaji mah heueuh kadengena teh ungeuk-ungeuk teh. Kita puasa tanggal 8 salaki eujeung mah lambung lain teh hayang mah ieu teh mah keur seueul seueul ngopi sia dua teko tanggal 8 batur saum vertigo lariut cenah lain teh hayang salaki eujeung teh engkoh rieut ari gaplek kuat. Tararungkul, lopatan, main ludo. Jadi kita teriut, kita ningali ludo, mantep nih. Sel, sakapeung mah da. Bu, orang yang makan sah, dibacakan doa oleh malaikat-malaikat au. Tah, saum sunat, atuh tadi teh dinten Senin teh saum, atuh orang teh. Beberapa padilah keutamaan saum sunat teh, Masya Allah ya Karim. Pada hari Senin dan pada hari Kamis amal kita itu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nalika dipasrahkeun teh ajengan urang teh nuju saum panahan kitu. Tapi bagi ibu-ibu saum sunat izin suami, Anda mesti paham. Ya, ibu-ibu mah hapuntenya pergi haji, pergi umroh harus ada mahram. Perempuan pergi keluar rumah harus izin suami. Perempuan tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami haram hukumna. Tah, awewe mah kitu. Puasa sunat teh kudu bebeja ka salaki. Komo deui unyak anyuk sia ieu dengekeun seuteu. Bebeja, yeuh. Mari salaki usaha pamajikan ngariung sama di Bang Emok. Malah ya kemajuan mah. Transaksi ribawi apapun namanya haram gitu. Malah ya kabarokahan mah. Urang makin baik hidup sederhana anu penting ahli surga. Amin. Daripada sohor tapi tekor bibir amucuy. Bedak kandel hutang raweuy ay. Dihalalolakeun sokor motor abdi maraos sekarang mobil abdi maraos cenah ieu model terbaru anyar teu karaos cenah kana tanggul heueuh kana tanggal karasa da meunang anyuk matak nyarane we kadengkeun ngajina teh da teu garena hate campurannya kana nyararane. Olah-olah nu aya, manfaatkeun, syukuri, nikmati apa yang ada. Diulang nih, naukidan. Siapa sih yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah? Yang pertama orang yang dawamudu.
Mau makan, berwudu. Mau tidur, berwudu. Hei, ibu sakali di bade naukidan, bade dagang, berwudu. Bade bercocok tanam, berwudu. Yang kedua, siapa yang didoakan oleh malaikat? Orang yang menengok orang sakit. Berapa? 70 ribu malaikat. Nukatilu, orang yang makan sah. Tapi bagi perempuan yang akan melaksanakan saum sunnah, izin dulu sama suami. Da istri nu saya makin pingkat ya, wanita yang baik. Khairun nisa iman idza nazarta ilaiha saraka. Man, itu rujuknya kepada suami. Wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Nah, siapa yang memandang? Suami, bukan orang lain. Jadi, berdandan ibadah, betul kalau untuk suami. Berdandan bisa jadi musibah, iya kalau ingin mendapat pujian dari laki-laki yang lain. Tayeuna nah, teh loba nu teu ngarti. Ari kaluar ti imah gareulis, ibu mah ciga bidadari, ari nyang hareupan salaki ciga kunti. Ari kaluar ti imah geulis ciga ratu, ari nyang hareupan salaki ciga hantu. Ulah kitu yeuh. Cantik itu untuk suami. Itu kahayang abdi mah. Wae kemis teh lururan atuh pamajikan teh make sari bengkuang, urbasari. Tata rias para bintang, Marta Tilar, gosok-gosok hand and body. Ini seger, salah kita usaha kita semangat. Mau waktu nadi pakai, mau sisir kerep. Prah, keperuk. So, sangat pengguna. Kubatur ulah, kumane diantep. Dan salah kita mau kemana-mana, atau hari diberikan pelayanan prima mah. Ibadah menyenangkan suami teh. Malam Jumat teh seprete ganti atau My Love, Emerlan, Kinglet, Laros, American Standard. Ieu mah sepre sepandu. Urut tarigu ditamal-tamal. So, cara pengmanda eh. Atak salakina nguseuk wae geuna meureun eceuna kitu. Ma, ulah luak deui konsentrasi ari ngaji. Dangdan sing bener, hareupan salaki teh sing rapi. Buruk-buruk ka papanjati hade goreng salaki sorangan, menepuk aib di dulang terpencik muka sendiri. Sing rapi di depan suami teh. Ulah imah kana laki imah gara raya nya hareupan salaki daster wae nu karoko. Jangan begitu, berikan pelayanan prima kepada suami tercinta. Adapun salah kita sing sengit, pasang lipstik Ines, Apon, Yungna Numantes, Joya, Elzata, Robani, Dinai, 245 teteh. Maharupun salaki teh nyaeta ora wagriwi tuh haparan kesan juga bebegi. Cantik untuk siapa? Dangdan ibadah? Dangdan ibadah? Kalau untuk su? Paham tidak? Wanita yang baik nih yang kedua apabila diberi bersyukur. Pangala gede pangala leutik mah relatif. Salakina usaha, salakina dagang, salakina tani, salakina damel, damel triprofesi, sarang menghargai. Dipasihan resiko dapur, teh disune, dina mun-munan. Alhamdulillah, ya Allah, bapana. Alit ki ari barokah mangfaat dituang kumurong kali soleh sarang soleha. Matak terkabul karena doa. Badage aitina riba ma mengambil hak orang lain terhalang doa yang mengakibatkan anak tidak soleh dan soleha. Biar rumah kita sempit, yang penting hati kita luas. Itu awewe nu alus mah. Dungak dongik ke batur. Tetangga meuli kulkas harodang, harodang. Meuli atuh alangan. Batur meuli kompor gas, asup angin. Dikorok teh ku salaki teu beureum, teu geumeuleum karena kagamar kulkas ka tongna. Jebret maneh mah hirupna teh. Batur meuli motor sing kiciwis deukeut warung, si eta motorna anyar meunang nganyuk.
Keun bae da moal miluan mayar. Nganyuk lah rek kontan keun eukeurna ieu. Da nu kudu panas mah kenal pot. Ceuk kenal pot teh jadi eceu nu ngebul. Bret. Ya, begitulah orang-orang sirik, orang lain senang dia susah. Ya kan? Jelema sirik mah kitu, batur senang susah. Tapi ketika orang lain susah, dia senang. Batur maju usaha teh kararomen teh muja. Tong gawe bisi disulurkeun. Nah, jelema aya nu kitu teh. Sudah miskin, iri dengki, hasud, ujub, takabur. Menghapus amal kerma eger bana teu boga amal seep sabab buruk sangka. Kenapa dia usahanya sukses? Ya wajar karena infak dan sedekah wakafnya juga luar biasa. Tuturkeun atuh sedekahna mun hayang maju kitu lain kararomen teu puguh. Jempret tangan. Sekali ini wanita yang baik dipandang menyenang, diberi bersyukur. Suami, tolong dengarkan, istri yang baik, apabila suami tidak ada, jaga kehormatan. Nih, wanita yang baik, kalau suami bekerja, istrinya berdoa. Suami dagang, pamajikan duha. Salaki kasawah, ngamparkan sajadah. Salaki usaha, pamajikan usoli. Jadi, suami, istri, satu visi, satu misi, dalam rangka menggapai ridho ilahi. Rumah tangga teh genah, pak. Urang teh nyaman, ariba barengan mah. Ya mah kumaha atuh da salaki eueuh momotoran memotoran otw ari ulun salaki teh sia teh cicing sia teh dangikeun warawiri malar ngidul bulan wetan sulpa selfie pucap foto banu kacau teteh gara-gara kikituan teh. Kolot baheula ge salakina ka sawah pamajikan di imah nyeun kicimpring. Bener kolot baheula mah nyeun opak nya nye. Nya. Ieu salaki eueuh teh momotoran, memotoran. Bari basa reuni mah nya reuni unggal poe sia. Hayu salaki teu aya teh jaga kahormatan. Ieu mah salaki eueuh ruang riung adudunan nyeun sebelah. Panaliba barengan mah kieu nya salakina dagang, pamajikanna duha, salakina usaha, pamajikanna usoli, salakina kasawah ngamparkeun sajadah, salakina bekerja istrinya berdoa. Yang bahagia kan bukan orang lain, kita sama-sama, betul tidak? Ari babarengan mah sanajan damel kaluar kota ge jongjon, da wanitanya menjaga kehormatan. Boro-boro nu jauh nu deket ge melang atuh da ari momotoran wae mah. Bu, ibu, salakina teh tukang tani hampurannya, salakina teh tani, salakina teh tani. Imahna ge sederhana we, gedingannya, batur make parabola, ieu mah paraseuna. Ngeluhun we geningan, guntang gantung, pinih jagong, guntang gantung, gajih doma. Baheula mah lamun naik sakola teh ngagoreng sangu teh sok pake gajih doma. Mata kontokna teh ayeuna, ieu teh. Efek gaji doma ya. Bener lah salah kita kitunya kasawah salah kita teh gimana ge setengah badan hanap temok luhur bilik curcor cai di harerang-herang di papayes malah mandar kembang warna-warni mata resep ningali mata betah nyicingan batur imah minimalis panehna bilik kinis panah imah nu beunghar mah ditutupkeun teh gableg anu teu boga mama larang. Nu beunghar mah gableg. Gableg. Buka we dapurna koreng. Cik salakina teh mama, bapa angkat heula nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cium tangan ka salaki teh. Aduh. Bangga aku mah. Punya istri seperti itu.
Bapak bade kasawahnya, bade kasawah. Udah lah, pancekajengan gemeh langkung barokah. Pan buah natina ilmu teh amal amalkan. Iya bapak. Atos, alhamdulillah bapak teh gaduh hudu. Bari mawa teh kokoneng, geningan paranti nginum di sawah. Teh kona teh pamere, teh tiduruna nuka Mekah. Pan lamun aya nuka Mekah, walimatu sapar marangihan. Balik di Mekah teh daratan deui marawa hayang. Mun mawa hayang mah diberena teh teko. Tak gede na leutikna teh kumaha hayang teh. Mun mawa nok dibere kopeah. Mun mawa cau mah piung. Teu mawa nanaon mah kacang dua korma opat. Ini salah kira kasau. Mah bapak angkatnya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Baik di jannati rumahku surga ke rumah yang dibacakan salam. Jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan. Jangan kau jadikan sebagai kuburan yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Angkat, salah kina kasawah dalam rangka menyempurnakan ikhtiar. Hei, tidak ada ilah yang berhak diibadahi secara benar kecuali Allah. Angkat kasawah. Budak nama santren, bari sekolah berding school ngarana. Pamajikan di imah sholat duha tara ruang riung ngara rumpi ngomongkeun batur. Tara kuman komen, anu teu puguh eueuh manfaat eueuh paedah. Lebih baik diam, diam itu emas. Tapi sedikit orang yang mengerti tentangnya. Hidup penuh perjuangan, tidak semudah like, share, dan komen. Darengikeun tanu sokara romen. Salah kina kamana? Kasawa. Budakna masan? Bari sakol? Pamajikanna duha. Make mukena, we kena ti tasik teh nya anu bordel komputer 1.200.000. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, make nyebut lapat basmalah yang baik, diawali yang baik, hasilnya akan baik. Ustadz sunatan duha rakaatain lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bangga aku mah. Hebat wanita salehah ta. Eta kahayang teh salaki teh aya teh jaga kehormatan. Salaki dagang teh duha, salaki kasawah teh amparkeun sajadah, salaki usaha usoli, suami bekerja istrinya berdoa babarengan rumah tangga teh ikhtiar salakina, pamajikanna sarua ku doana. Beres urang teh ngalaksanakeun salat duha. Aitu salat naon Ibu? Ulah wakang ngadoa sing tartib yang urang mah ahli sunah wal jamaah. Hei, baca istighfar. Nah, apa Ustaz baca istighfar setelah selesai sholat? Apa sih hikmahnya? Ibu, hoyong uninga hikmah beres sholat baca istighfar. Bili bisi dina waktu sholat teh babacaan urang teh kurang sampurna. Tajwidna, tilawahna, pasohahna, makhrojna, sifatul hurufna. Tah disampurnakeun ku maca istighfar gitu teh. Bere salat wiridan teh hikmahna teh eta. Cuma bere salat teh lung kena teh mana cocolok, mana remote, cuma kena cocolok kana remote mah hayo. Bapak-bapak ai bere salat teh ta ulah arwi. Wang tadiru salat tiba da salat menunggu salat setelah salat. Luangkan waktu untuk ibadah, insyaallah rezeki akan berkah. Nah teu wareg ieu ti isuk usaha. Kekeng ka jam 5 teu wareg lain. Masyaallah ya karim. Waktuna maghrib mah salat berjamaah awal waktu di masjid lebih baik kok daripada dunia dan seluruh isinya. Tapi maghrib ka isya mah tong uwi. Itikaf. Nawaitu an ataki papi hadal masjid sunatan lillahi ta'ala. Aksiru min tilawatil Qur'an, perbanyak membaca Al-Qur'an. Zikir, kalimah toibah, dugikan ka waktos isa. Cocok te? Nubenghar te wih? Nyanya tu nubenghar mau mobil tos gaduh, serang gaduh, usaha eker. Nikmat mana lagi yang kau akan dustakan? Betul tidak? Cocok nubenghar te wih? Tainan nubalangsak, rek naon balik kau nanaon siapa? Coba rek naon bari undud deui. Bu, bere salat duha teh tadi teh maca istighfar, baca solawat, baca kalimah-kalimah thayyibah.
Bapak mohon maaf, dalam tubuh kita itu ada 360 persendian yang harus kita sedekahkan. Nah, sahabat bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tidak boleh dibaca ya Rasulullah sebab yahar punida, carana kumaha ye nyodakohan awak anu 360 persendian teh, baca tasbih sodako, tahmid sodako, tahlil sodako, takbir sodako, wa kalimatus thayyibah sodako, sholat duha juga sama merupakan sodako, walau rokaat ini walaupun dua rokaat, tah gitu hayang abdi mah jadi barokah usaha teh. Sebara orang tadi teh poe senen anu duha heula isuk-isuk. Udut deui. Batur duha ye duhon. So, da buka salah kita. Bu. Salah kina di saw. Budakna masan. Pamajikanna salat tuh. Pan doa salat duha teh ya. Allahumma ingkanna rizki bisamai, ya Allah, kalau memang rizki di langit turunkan, ya Allah. Lungsurkeun upami rizki di langit, lungsurkeun, dirungsurkeun rizki ku Allah kamurang kali dalam bentuk kepintaran. Budakna teh apal imriti, apal kailani, juara musabaqah qiraatil kutub, lomba baca kitab kuning kahiji, juara musabaqah tilawatil Quran, juara musabaqah pahmil Quran. Bapakna tukang tani, pamajikan getol salat duha, budak jadi kiai, rizki langkung ti materi. Tak eta makna rizki anu luas teh. Kahayang teh kitu, tidak boleh putus asa dari rahmat Allah. Teu ayeuna sugan jaga atuh ku anak, ibu teh diangkat darajat teh kitu. Melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, nu hade bakal menang, nu hade nu goreng bakal menang, nu goreng gumantung kana laku lampa. Itu. Panloba jalmi anu kitu, bapana ngangkleung dagang ka lembur batur, ditanggung. Tapi ari barokah mah nya, da bapana ngajaga salatna berjamaah awal waktu di masjid. Nah, bapak tabu 12 tengidar, kermujuh nembalanya rame tu baru dak bubar sekolah. Ah, bapak marek sholat berjamaah we awal waktu di masjid. Nah, itu macan pugu, ya nu pugu mah sholat berjamaah awal waktu lebih hade daripada jual beli anu can pugu. Tah, waktuna sholat teh karyawan teh cenah sholat ke masjid, ngantongan semua aya tungtungan sakit. Ayo tungtang kantong mah aya tungtungan moal. Tuh salat berjamaah manung sepuku ulah sok nganya-nya nu lain, ulah ngalain-lain nu nya, aya nu nya di lain-lain, aya nu lain di nya. Bapa nu geus puku mah salat berjamaah dina kitabna oge leuwih hade tibatan dunya jeung eusina, da eta mah can puku. Sok aneh teuing. Aja. Duha pan budakna pinter pan seueur nya, bapa tukang tani budak jadi kiai. Bapakna tukang dagang budak jadi perwira bintana tamtama. Masya Allah ya Karim, awali aktivitas dengan kebaikan. Pangcilu wain kana pil ardi upami rezeki ti jero bumi kaluarkeun, ya Allah. Panu tadi malungsurkeun anu ieu mah kaluar upami rezeki ti jero bumi. Itu salaki keur macul teh belut ka laluar. Bahkan ti jero bumi sedetik. Sok duha, utara duha orai. Bu, ibu, sekali di badai naukidan, siapa sih yang didoakan oleh malaikat? Yang pertama orang yang dawamud, yang kedua orang yang menengok orang sakit, yang ketiga orang yang makan sahur. Hei, kapura, hampura, laksanakan, amalkan. Masih ada waktu, persiapkan amal sebelum ajal. Betul tidak? Ya sudahlah, nikmat mana lagi yang akan kau dustakan sih? Sudah diberikan kesehatan, di tempat usahanya berkah ada. Coba tuh tingkatkan kualitas, kuantitas ibadah orang. Nah, itu. Luka opat, siapa yang didoakan oleh malaikat Allah? Adalah orang yang berinfak di pagi hari. Ah, iya, di nanukilan kita, kia santri. Anda boleh baca dalam kitab Durrah atau dalam kitab Riyadhus Shalihin tentang keutamaan fadilah sedekah. Tiap subuh malaikat datang ke bumi urang dua, ya, dua malaikat anu sumping ke bumi urang, Pak. Malaikat yang pertama berdoa, berkahkan hartanya, tolaklah balanya, karuniai anak yang soleh dan soleha. Kenapa? Kenapa? Kenapa engkau berdoa seperti itu? Karena dia telah berinfak di jalan Allah.
Doa nu kadua malaikat binasakan. Yarfa Allah barokata min kasbihim. Angkat keberkahan hartanya. Kenapa? Karena dia kikir dan bakhil, tidak mau berbagi. Tuh. Enggak ada orang yang miskin karena sedekah. Tidak ada orang yang bangkrut karena wakaf. Tidak ada orang yang sengsara karena jariah. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Janji Allah sareng Rasul namuan sulaya. Itu. Tiap subuh ke masjid bawa uang. Bawa gandum, bawa kurma, bawa minuman, bawa makanan. Apalagi di tengah pandemi, saat yang paling baik untuk berbagi. Ulah gara-gara COVID jadi kopet. Corona, koretna kabina-bina. Kudu bakeur, ayeuna kesempatan. Kenapa saya bilang ini kesempatan emas? Santri, Anda baca dalam hadis, tanda akhir zaman akan tiba masanya di mana sedekah sudah tidak lagi orang mau menerima, saking sejajar pada punya. Engke mah hese ta sedekah tengah bejaan wae. Aya geus hese dengan pagawe hayo lain bohong. Tukang tanur, tukang macul ngalantri ngadadakuanna oge. Matak ayeuna ya di tengah pandemi berbagi. Persiapkan amal sebelum ajal. Ada beberapa amalan-amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring di alam barzakh. Masa saran sebagai Allahi billahi tallahi, bapak maot, abdi maot, ngocor ya ganyaran ka urang, sanajan urang tos maot, sanajan urang tos berbaring di alam barzakh. Apa sih amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah mati? Satu. Bu. Ibu. Kuping ke. Ibu maot. Amal kan? Anu nyarengan ibu naon? Amal. Ari emas dianggo moa? Emas bade dianggo upami ibu maot. Bade nganggo gengge. Anting. Liontin. Nah, jujur sama saya, jangan berbohong. Upami ibu maot, emas kusahang ke? Ahli warisnya. Ahli waris, bukan putra. Ahli waris. Ahli waris itu siapa? Anak. Ahli waris itu siapa? Suami. Tak emas nanti kusalakina dipake kawin loh iya. Kawin nanti yang bawa turan anak. Anu di grup WA. Pertemanan menyakitkan. Matak juas ya teh emas teh juas. Emak kusalakina dipake kawin. Kawin nanti yang pagawe nak. Lihat deh yang minta-minta ini. Semoga amal mapungki. Oh benar sok, aina coba suaminya meninggal, misalkan dia punya mobil. Dan kendaraan yang terakhir dipakai mah pasaran. Mah ada orang yang kayak naik Fortuner. Budak ora rek naik Rx-King, rek naik Rx-King, seng-seng. Wah, saya teh maot mah pasaran. Pasaran mah sen-senan. Oh, sen-senan langsung pasaran mah otw makan. Makanya jangan sombong dong. Punya harta itu bukan untuk sombong. Punya harta mah untuk menolong. Jangan takut miskin. Kita diciptakan oleh Allah yang maha kaya. Rizki itu kan sudah tertakar. Tidak mungkin tertukar. Betul tidak? Pakai kudu riuh hidup di alam dunia. Jangan jadi hamba dunia tuh. Jadilah hamba Allah. Ngeriweh dirinya mah. Sieun teh kakejar target omset make kudu riweh. Sampurnakeun we ikhtiar. Milik rezeki mah ke geus nuturkeun. Nya. Tah, akhirnya suaminya meninggal, kan boga mobil ya. Da mah dipake, mobilna teh ku ahli waris ku anakna, ku pamajikanana. Beres saidah. Masa idah perempuan yang ditinggal oleh suami kan 4 bulan 10 hari ya. Beres saidahna. Pemajikan teh kawin deh ya. Kawin teh jeung supirna. Dari siapa teh aja ini. Kumpul. Tumpakan ku supir. Mobilna teh. Ngeri katanya. Rugi teu boga amal marugi. Rugi teu boga amal marugi bener tuh. Sanajan sawahna hektaran da kelebah maot mah 2 meter makamna. Kalau nggak ada yang ingin dibongkar makamnya 4 hektar. Beres mah maut. Kawin deui pamajikan teh jeung tukang maculna. Tak pula sakawal kubana. Tersep anu beunghar korete aingna teh. Ece. Kesempurnaan hidup itu bukan di baju nih, adanya di kalbu. Fungsi berpakaian itu untuk menutup aurat, bukan ingin mendapat pujian dari yang lain.
Udah gini gitu tadi abang-abang baju nah luas ini. Online pan mulina online. Nah, itu sekalian. Ibu mawat mau dipake mah boe. Sengadeng yang dibungkat, bungkus ku abaya. Kan ini yang bungkus aku baru kaku. Boe, kabe oge. Ay boe cek bahasa Indonesia nanawan. Kain kapannya. Anda ingin tahu kenapa boe diberi nama kain kapan? Kapan? Nyatoy! Matak disebut kain kapan? Kapan yang gak tahu? Aku mati udah. Kapan? Boe, kain? Kapan? Nyatoy! Yang namanya mati mah rahasia ilahi. Betul tidak? Hari ini kita duduk di atas bumi, besok lusa bisa jadi kita ditelan bumi. Matak persiapkan amal sebelum an. Bo, amalan apa yang makan mengalir? Satu, tulis. Ini banyak yang merekam nih, mohon maaf untuk tidak diviralkan. Saya terus terang saya pakai huruf kosam. Wallahi billahi tallahi. Saya tidak punya tim IT. Kalaupun memang saya banyak ceramah di YouTube, itu banyak yang begini. Share, masuk ke YouTube, komen, orang tidak. Masya Allah ya Karim. Padahal saya sudah datang tulus, saya sudah ikhlas. Baik pun datang saya sendiri ke sini. Saya tidak pakai sekretaris, tidak pakai manajemen, nomor HP tidak punya, PIN BB saya tidak ada, nomor WA. Mata kudu bijak, kudu cerdas dina ngagunakeun media sosial teh di dieu ta. Bo, kudu bijak, kudu cerdas dina ngagunakeun media sosial. Namun aya berita teh tabayun klarifikasi ulah langsung share, ilu dosa ta jelema anu sok nge-share berita bohong. Dengekeun. Orang lain sudah istighfar, ibu masih membuat seperti itu. Sekali ini kudu bijak, kudu cerdas nggak gunakan media sosial. Di mana salaki gering teh urus, sekali ini dipoto. Tidak sebenarnya kan, salaki gering teh urus, lain dipoto. Salaki gering teh dipoto semua status suami muntaber. Upload coba. Satu tulis, say amalan yang tetap mengal. Walaupun kita sudah meninggal. Kang, kupinggan ya. Satu, wakaf Al-Quran. Barang siapa yang mewakafkan Al-Quran lillah karena Allah, satu huruf 10 keberkahan. Urang maut, ya urang teh maut, ya urang tos pupus. Tapi marurang kali anu di madrasah dinia, ikrona ti urang, juz amanah ti urang, Al-Quran ti urang. Satungtung eta marurang kali di madrasah dinia, takmiliyah awaliyah. Satungtung marurang kali anu sakola di taman pendidikan Al-Quran, TKQ atau TPQ, ti urang Al-Quran, juz ama ikrona. Pahala nang wacor ka urang. Cerdas memilih amal, mewakafkan mushaf Al-Quran. Itu. Boga duit teh tah meuli Al-Quran, wakafkeun lillah karena Allah. Mulian manuk boga duit teh. Moal nulungan, moal. Sel, sakapeung mada. Manuk isuk-isuk di manian. Pake apel, manuk mada sangkan sorana ararus. Pemajikan ngagerek diantep. Aya jenuk itu. Ya, tetangga ojo. Sekali ini mewakafkan mushaf al. Cira tuh memeh mau teh boga-boga amal, isukan ta meuli pikir sunnah, meuli subulus salam, meser kifayatul ahyad, Johan Magnun Alpia, Imriti, meser Kailani, Matana, jeung Sarahna, Sapinah, jeung Patungulina, bikin takah santri, dilogat ke santri, dipake ngaji. Bapak maut, abdi maut, ibu maut, ngocor pan satungtung kitab di aos ku santri. Itu kahayang abdi mah. Batur nu neangan elmu na, ajengan nu ngawurukanana, tak ibu kek kudu boga amal. Berlomba-lomba dalam kebaikan, meli Al-Quran, meli kitab, wakaf kentah lillah karena Allah. Bang Emok si Mahayo. Baru kacau gara-gara Bang Emok teh sih. Ece, wakaf al, satu huruf 10 keber. Bapak yang sudah pergi haji siapa orang? Saya mau tanya bapak setelah pulang pergi haji biasa dikasih Al-Quran kan? Orang tepan di bandara di fasihan Al-Quran hadda hadia wakaf lillah karena Allah kan? Kenapa kita pulang haji dikasih Al-Quran? Ternyata wakaf Al-Quran itu pahalanya luar biasa. Satu huruf 10 keberkahan. Masya Allah ya Karim. Gitu.
Cek. Pola hidup teh ulah konsumtif kudu produktif, keun bae urang mah sederhana we, anu penting amal seueur. Imah wawadahan teh salamari sama amal petot sih. Wawadahan penting naon merekna teh wawadahan teh salamari, kaboneka-boneka ngejajar. Aya koropak datang di madrasah nyangeyeng lain di usian. Sarwana jeung salakina salat Jumaah datang koropak teh molor. Koropak jauh beuntak. Mata koropak mah tara macet, malolor. Satu apa mewakafkan mushaf al? Anda boleh baca itu hadis riwayat Al-Bazzar. Anda boleh baca nanti setelah pulang dari sini hadis riwayat Al-Bazzar. Ada beberapa amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring di alam barzah. Yang pertama adalah mewakafkan mushaf Al-Qur'an. Adapun yang kedua, melak tangkal. Ulah dipakai enteng melak tangkal teh, menanam teh ibadah, meruksak teh musibah. Marukanan kumaha salenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang bejati nu bisa dipercaya. Dah kolot baheula mah hareup imah teh kibling jeung daun wera. Da eta teh simbol banu eling jeung banu era. Iraha baheula banjir, iraha pemanasan global, iraha cuaca ekstrim. Hayo. Wah baheula mah banjir. Naon sababna? Begitu datang hujan teh langsung ngana taneuh kana daun, tina daun kana ranting, tina ranting kana batang, tina batang kana akar, resapan tanah seimbang. Iraha baheula banjir. Baroga tangkal hareup imah. Ayeuna mah pager paluhur luhur sama ni hareurian. Tatangga ge teu kabagean panon poe teh da. Palangan ku pagerna. Ku apoe ge tara garing seuseuhan teh da kahalangan panon poe teh. Dengerkeun anu pagerna luhur sia. Baheula mah kibeling jeung daun era. Hareupeun imah teh sawo nya, rambutan. Kapan manfaat keur flora, keur fauna, keur kehidupan, cuaca tidak ekstrim, lain bohong bakal mah. Marukanan ajengan hampura, melak tangkal teh ganjaranna ageung pisan. Tah, menanam itu ibadah, meruksak itu musibah. Da ruksakna alam dunya di muka bumi, di daratan, di lautan teh akibat ulah manusia kene jang teteh. Nya. Mata buanglah sampah pada tempatnya. Sok piceun ka sampah kasusukan, sia dengekeun ka saha. Perbuatan tidak terpuji anu sok piceun sampah kasusukan darengekeun sagala. Tuh kalunya sia nu di wetan balanyir. Lung-lung ka resep teh kana susukan. Urang nyaho. Baheula mah bersih, di wahangan model kieu teh beunteun singok poko, engkang-engkang. Bener baheula mah engkang-engkang. Nah, cenah dina cai make aya engkang-engkang nandakeun caina teh bersih. Keur leutik baheula mah engkang-engkang guyur. Resek we karesek. Rumuk we urut soptek ge gareuleuh aya. Buanglah sampah pada tempat. Paham tidak? Harus peduli dong kepada lingkungan. Menanam itu ibadah, meruksak teh musibah, melak tangkal, gede teh ganjaranna teh. Nu katilu apa sih amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring di alam kubur? Ngadamel sumur, Kang, ngadamel sumur. Pan hareupeun imah teh baheula mah aya sumur di tima. Pun aki tukang tani, ini ibu rumah tangga. Nyeun sumur, inget kene? Tatangga teh ngalacai giningan make dragon beh dieu mah. Beh dieu dragon teh baheula mah da ditima dikarekan giningan nya. Ngalacai paingan pun aki barokah tukang tani incu jadi kiai. Kada peduli atuh ka masyarakat teh. Ayeuna mah cai batur saha cai maneh subur digemuk sama dragon oge. Sebahil dasar. Lain bohong baheula mah ngadamel sumur. Hareupeun bumi teh mangpaat maslahat keur santri ngalaleueut. Ibakna sagala rupi. Urang ngaracai teh ka mah haji we, cenah ka mah haji caina herang teu saat-saat. Muasa tah kudu dijaga diraksa ku Allah. Naha kapan mere mangpaat keur tatangga keur masyarakat. Ngadamel sumur, Kang, nyieun sumur coba. Mun kontrakan di sumah hayop. Wah ya tungtungna kontrakan engselna teureuy ta.
Lain ulah babana, segala rupa ge aya aturan. Dari harta kita ini ada hak orang. Itu ngadamel sumur, melatang, mewakafkan musab al. Sareng anu katilu tah, nu kaopat naon sih anu ngocor teh? Ngadamel masjid. Aki urang hek dagang ditanggung. Nini urang ibu rumah tangga, aki urang tukang tani, tapi bisa ngewakafkeun masjidnya. Tah ieu masjid jami meureun wakaf teteh ti aki ti nini urang, palangkos teu araya. Satungtung eta masjid imarohna idarohna riayahna makmur, ngocor pahalana. Tah usaha teh kudu kieu, yang hampura ieu di pasian kadeudeuh jeung kanya. Aya rerengsangan sami dagang. Kudu aya nawaitu, kudu aya motivasi naon ieu programna. Supaya sangkan semangat dina usahana. Abdi mah hajengan. Taun ieu teh hoyong ngadamel madrasah diniyah salokal. Ngadoa we ka Allah, ya Allah, pasian abdi rezeki, usaha abdi sing lancar. Abdi teh hoyong ngadamel madrasah dikabul ku Allah. Ngadamel madrasah. Pan satungtung madrasah dipake ngaji meureunna. Heh, satungtung masjid dianggo ibadah, ngocor. Tuh. Ulah orientasi pribadi tuluy kudu aya keur kapentingan umat. Ngadamel pasantren ajengan mah tah ngabukanana atuh santri tah anu sarakolana jeung masantrena tah urang nu beunghar nyata danana ibu doana hadirna ngadukungna jadi bersinergi sadayana. Hei, yeu ulah hulang-hulang coba eta lomba ting ka Bang Emok. Bu, ibu, ngadamel sum, ngadamel sum, melaktang, ngawakapkan al, ngadamel mas, tutus opat. Nah, onde cerah jangan lu bakal ngocor sana jangan orang para toaya. Doa anak yang soleh, lain doa anak nu menghar, gina kita menghar, lain doa anu pinter, pinter ke, menghar ke, te soleh mah keur naon. Te boga ke, ay soleh jeung soleha mah ngeunaheun. Tah kitu pentingna boga budak saleh jeung salehah teh. Bapa beunghar indung beunghar mah anak mah sok jadi raja teteh. Tah bapana beunghar indungna beunghar anak mah jadi raja. Bapana balangsak indungna miskin anak beunghar wadah dasar agama, indung bapa pan jadi babu. Ngal isuk indung teh nganterkeun incu ka TK. Jadi ayeuna teh ninina jeung incuna teh sakelas dipaut. Manya ya paud huisan dibalik boga duit GBH ku incu dipake meuli lauk cupang cupang bandera 8.000 oh cupang adu 10 cupang koi koi bu ibu sekali deh ya diulang nih saya ulang satu mewakafkan musab al ngadamel sumur melatang eh ngadamel pasan mas madrasah dini majlis tak oh amalkan jadi orang teh gitu tah eh dina usaha teh di program abdi mah oh hayang ngadamel madrasah oh abdi mah hayang majlis taklim malah kamari mah aya rerencangan pa ustad abdi mah aya niat nawa itu hayang ngaumrohkeun muazin doakeun abdi teh usahana sing majeng sing barokah sing maslahat kakobul akhirnya tukang azan muazin dipergikan umroh wa alhamdulillah jadi aya target aya motivasi kitu kana gadean bukan duit kana gadean semua. Tuh di Cianjur aya mereka gadekeun kanang domba sarek mah. Diulang ah kita kembali kepada yang awal. Siapa yang didoakan oleh malaikat Allah orang yang berwudu sebelum tidur? Orang yang melaksanakan saum sunnah, sahur ya sahur. Yang ketiga orang yang menengok orang. Yang keempat orang yang berinfak di jalan Allah. Tak gitu. Enying-enying ke masjid anak artos, gandum, kurma, makanan berbagi, berkah terus. Aya tukang cukur Kang di abdi. Tiap hari Jumat dia gratis Kang. Tiap dinten Jumatnya gratis. Terutami kamu rangkali anu yatim, anu fakir, anu miskin, mangga
teu kedah mayar tina kawitna hiji gaduh tempat jongkok cukurna ayeuna tos gaduh di mana-mana berkahna tah ku infak ku sedekah ku jariah teh luar biasa majeng ngene teh aya nu di tukang parfum sami infak sedekah jariah bikin paket nasi di hari Jumat dipasikeun ka pemulung. Jadi dinten Jumat teh ayeuna mah ngadamel kotak nasi teh 10 siki, 20 siki, 30 siki dibagikeun ka pemulung, ka tukang beca. Ayeuna alhamdulillah majeng. Kamari ngakeun ning haos di Bos Inyuk. Sok buka bagi ka anak yatim, ka fakir, ka miskin, majeng dugikeun ka ekspor ka luar negeri tah dina Inyuk ge. Hayu ku barokah mah. Nya, patak jangan takut miskin. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Tuluykeun acara kieu teh, hey, insyaallah langkung barokah. Gitu. Tak ibu ge kitu ulah putus asa tina rahmat Allah. Naon atuh kahadean teh yeuh memeh maot teh eta kahayang abdi mah. Bapak dan Ibu sebagai materi terakhir. Siapa lagi yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah? Kupingkeun dia. Orang yang melaksanakan sholat berjamaah awal waktu di masjid. Nah, ketika zaman Nabi, kalau ingin sholat berjamaah sab yang paling awal itu diundi kan, di Qur'an, kubanding ageng padilahna. Ya, jadi sab yang paling baik itu sab yang paling depan. Sab yang paling baik itu sab yang paling awal. Dugikeun ka Allah sareng malaikat, emang maca ke sholawat, kerjalma, anu ngalaksana ke sholat berjamaah sab yang paling depan. Mata kayong barokah berjamaah. Hati-hati ta. Lamun taradaek salat berjamaah bakal diangkat keberkahan hartanya oleh Allah. Gitu. Da baheula mah masih kitu teu mewah model ayeuna, kupalupuh, kupapan. Tapi pan rame imaroh idaroh di ayahna, malakmur. Naradom keun leutik eling-eling dulur kabeh. Ibadah ulah campoleh, berang peting ulah bisina kaburu. Beres solaki carurik, baheula mah lain emut ka dosa irunge kacepet palupu. Masih kita ini mah alalus, menjulang tinggi, mencakar langit, di atas sirap, di bawah permandani, pakai karpet, pakai neon. Mana, Osina? Mana? Maghrib, tilu jajar. Kata kemun persib, temain. Coba. Maghrib, tilu jajar. Isya, dua jajar. Subuh, duaan, ngajajar. Muadan, etak. Anu komat. Imam. Makmum. Ente, kemana ente? Udut, semua. Batur sholatnya kakarata, kena galar, mana kuncung, mana kuncung. Kang, sholat berjamaah. Ini ingat ya, abdi kadeudeu hikanya ah. Waktu na sholat kurang kali, pada masa dayana ke masjid, insya Allah, amalkan, insya Allah barokah. Tos we, aduh ngespukuh we itu amalkan. Ngelata macam pukuh, jual beli model itu macan. Sok, karyawan, sadayana ngatepan, 15 menit satu azan duhur, rengsek. Mungkin tos beres sholat berjamaah mah urang sasarengan damel deui. Itu dunungan ngajak kahadean mah berkah usahana. Insya Allah. Nah, pan ngajaga ngaraksa sholat berjamaah. Tah eta anu sok didoakeun ku malaikat teh. Orang yang menjaga sholat berjamaah 5 waktu di masjid. Anda baca dalam kitab satu persatu nih saya bahas. Barang siapa yang melaksanakan sholat isya berjamaah awal waktu di masjid, bapak melaksanakan sholat isya berjamaah ya di masjid, itu sama dengan melaksanakan sholat malam 1/3. Tapi barang siapa yang sholat isyanya tidak berjamaah di masjid tanpa ada uzur syar'i, termasuk kelompok orang munafik, dengengkeun sia nutuk ka masjid tadi isya sok. Ulah dipake nyeri ya ngaji ya. Termasuk kelompok munafik tah, lamun jalma teu ka masjid tah. Subuh bapak berjamaah lagi, lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Itu dalam sholat sunnah 2 rakaat sebelum fajar, 2 rakaat sebelum sholat subuh sudah lebih baik daripada dunia dan isinya, apalagi sholat fardunya. Ulama sepakat tidak ada keraguan padanya. Nah, isya berjamaah, subuh berjamaah seperti melaksanakan sholat malam sepanjang malam. Jaga tah sholat 5 waktu berjamaah, insya Allah berkah kehidupan urang. Kudu make wae contoh. Mekah, padang pasir, tandus, jarang hujan. Demi Allah, air jam-jam tidak pernah kering. Ayo.
Garing teh saya jam-jam. Keutamaan sholat berjamaah. Di urang halodo 3 bulan, modal gampang obe hese. Ya, Pak Haji, padang pasir kan di Mekah tandus luar biasa ari onta. Ai doma, arageung ai ku berkah mah, walaupun makan debu betul tidak? Berkah. Coba jukut loba di urang, ai teu barokah, doma baregang. Nu ngaritna leuwih begang ti doma. Saya besok telepon besok. Bos Galeno ditelepon, berarti bos Sarundeng ditelepon. Tolong jaga sholat lima waktu berjamaah seluruh karyawan untuk melaksanakan sholat berjamaah waktu di masjid biar ada keberkahan. Sampaikan. Yo, koyong didoakan ku malaikat jaga tah sholat berjamaah lima waktu di masjid. Insya Allah berkah. Itu. Bapak Aina berwudu ya di rumah, berwudu. Perlahan, dengan kepastian, tidak tergesa-gesa. Salat sunnah, tahiyatul masjid. Masya Allah, ya Karim. Pahalana sarua aja ngalaksanakan ibadah haji dalam keadaan kain ihram. Baca tak, keutamaan salat berjamaah. Te. Ageng na luar biasa. Gitu. Cuma di bejaan yang unguk-unguk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Coba majikan teh adan. Hege lain komat. Lain ini ya cerita mah udut. Saudara. Di pepatahan bapak salat subuh teh yeuh dihadiri oleh para malaikat. Salat subuh teh padilah keutamaannya luar biasa. Hayo bapak salat subuh berjamaah. Rek kumaha beurangna, rek kumaha sorena lamun subuhna geuningan dimimitian ku awon. Hayo awali aktivitas dengan kebaikan dengan melaksanakan salat berjamaah di masjid. Sangkan siangnya sorenya lebih baik. Buru bapak ke masjid berjamaah bapak. Salakina teh leuwih teu nyaho gede ganyaranana asam urat. Manya asam urat ku ngalkomat. Aduh asam urat. Aduh. Rematik aleh ya Allah, nya dari satulang seni. Kemasigit rematik, kemasigit asam urat disampur nguseup umpat. Katanya rematik. Tapi geringan kana tungtung jeujeur mah Aceh kasur. Arek kitu wae hirup teh ieu. Masjid teh paling mana Bu? Di dieu teh masjid teh paling mana sih? Itu sanes. Caketnya ka ti bumina teh teh caket teh. Saja moal. Geus ceuk urang rek naon nya eta ka masjid geus sakitu deukeut. Lamun rematik pan boga motornya euy. Boga mobil pake ceuk urang mah nyamun bener-bener rematik. Ternyata sakapung mah sok kesal ka salah kita. Geus saya kieu lah aing mah daripada husa SMA anjeurkeun kana Grab lah. Paling 2000an. Lain seuri sedang ngitung ka masih kieu. Tapi anjeurkeun kana Grab. 4000an paling kieu dinya kalinya mah teh. Sok sakapung mah asa kurang jarak rendah. Baalesan teh. Besok kalau saya ngakan ke kantor, saya mau nginep nih, pengen lihat sholat subuh berjamaah. Nah, kalau besok ngantor saya mau nginep yang ningali dak subuh nanti kumaha. Oh dapat hasil nanti berenang eta berenang amal. Coba jujur nih di kampung ini orang meninggal disolatkan di mana? Keke ayu maut dia disolatkan di mana? Di masjid. Ayu kerhirup taraka masih. Aringat maut pangharap nak. Oh siapa itu di harap? Oh. Oh, diharap, batu ngagoler, nangtung, saya tak maknya. Oh, batu nangtung, mana yang ngagoler? Benar tak? Ya. Buka eranya, jalan mati. Ayo kerihirup taraka masikit, ayo us maut pangharap, mak. Bani ngagoler. Tapi dah karpet kenyahuan, begitu datang mangit, mang, kemana wae, tuh. Jadi saya tak maka masikitnya sakalime bubuhan maut. Ayo aduh gitu Pak, tante minantu ojo. Bu Ibu sholat berja awal wak di mas. Masya Allah ya Karim kan tata, kunci-kunci keberkahan itu. Saya mau kasih tahu lagi nih kepada Kang.
ada beberapa amalan-amalan yang akan mendatangkan rezeki. Yang pertama, memperbanyak istighfar. Yang kedua, tolong ini diamalkan, menyambungkan tali silaturahim. Adapun yang ketiga, mohon maaf sekali lagi, jaga sholat lima waktu berjamaah di masjid. Adapun yang keempat, yang bisa mendatangkan rezeki yang tadi sangka, pintu-pintu rezeki akan datang kepada kita. Di antaranya, mohon maaf, perlu Anda sampaikan, yaitu berinfak di jalan Allah. Sok amalkan sholat berjamaah awal waktu di masjid. Lama alami atau ibu cek orang mahal itu. Ganong itu, grab mah ganong. Saya bunuh di ganong. Ais atau ais pakai samping kubat kan itu tuh. Rematik wae mah. Sok sakapun main, kesal. Nah itu gak salah kita, kesal. Bu. Udah berapa nih? Satu kan sebelum tidur berwudu. Yang kedua menengok orang. Yang ketiga yang sahur. Yang ketiga, yang keempat berimpak di jalan. Nu kalima yang menjaga sholat lima waktu berja. Itu orang-orang yang didoakan oleh malah. Nah, sadayana teh aya sholat teh teh 12. Baru lima ya. Berarti sore jadi 7 takang ke raja pula kasasaha. Lain nampan main ngenangin sarere ya. Urang oge ngaji pan perpasal bener tak? Kapan aing ngaji ngeningan? Perpasal. Itu langsung lah. Kayak nyaho 12 teh urang ge lila teh. Jadi hampurannya bos. Bosnya yang ke raja pula kasasaha. Jadi supados hancap, Pak. Ya, jangan lupa ya, besoknya diamalkan, Pak. Mulai hari ini kita akan tidur, kan? Berwudu ya. Insya santri, didoakan sing sehat. Dalam rangka hari santri nasional ya. Ya, santri sehat Indonesia. Kuat. Didoakan sing sehat. Rupina sakitu nukapi hatur, nanti hapunten kasadayana, tetiasa diterangkan. Insya Allah. Kaping 1 Desember gengkin abdi aya jadwal urang teraskeun materi anu sanesna. Doa abdi doanya, Pak. Doa abdi Bapak didoakeun sing langkung berkah usahana. Amin. Ibu sing sehat. Amin. Sing biasa umroh. Amin. Sing biasa ngalaksanakeun ibadah haji. Amin. Terima kasih kepada pemuda Pancasila ya yang turut mendukung acara ini. Semoga bapak-bapak semuanya saya doakan sehat selalu. Amin. Tolong sampaikan salam hormat kami kepada Ketua Pemuda Pancasila, Pak Tubagus Dasep ya, dari Ustadz Rukman. Semoga beliau dipanjangkan umurnya. Amin. Terima kasih. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.